Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Al-qail fi kitabihil aziz wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Allahumma hidayatan lis-shalat. Pengatur waktu, penata acara, kersana pun paman eta mamang Singkuri, bil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Nuzulul Quran sekaligus mensyiarkan agama di bulan Ramadan bertepatan malam ke-18 Ramadan. Dari mulai DKM, Ketua Yayasan DKM Al-Barokah, para tokoh masyarakat, tokoh ulama, tokoh pemuda, remaja masjid, Masjid Besar Al-Barokah, tokoh ibu-ibu, alhamdulillah anu geus teu asing sabab ieu ibu-ibu wajah-wajah majelis taklim disebut teu asing sabab di pengajian paling sering ibu-ibu, lain ngaremehkeun bapak-bapak lain. Jujur urang mah lalaki eleh urusan ngaji jeung ibu-ibu. Ibu-ibu mah eueuh kacape, lain berarti pengangguran. Isuk-isuk aya rutinan minggonan ibu-ibu hadir, badal lohor pengajian rutin minggon hadir, pinuh peuting oge hadir bae. Mun bapak-bapak sadar diri, ieu wajah-wajah kedul nih, cici beda yang mencurigakan. Mantap kuring lamun ngayakeun pengajian tara loba ngondang bapak-bapak, olok undangan disebarkeun 200 ka bapak-bapak, nu datang 5an, aki-aki kabeh, nu opat molor, nu hiji batuk. Aing jadi mamatahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu, tolong undangan. Ibu-ibu cukup 2 undangan, kedua kedusunan lu datang 200 pak. Tolong undangan ibu-ibu mangan olok kejo. Cicing si ibu-ibu cicing. Ieu kabuktian lamun nyuguhan ibu-ibu, masya Allah, teu hitung menit, detik gebeak.
karena diasongkeun jeung piring-piringna eueuh. Aduh aing di majelis ngagantian piring unggal minggu. Kira ku jeung piring-piringna dihakan kabeh. Mun nyuguhan bapak-bapak awet. Tuh, deuleu ibu-ibu deuleu tuh. Bukti. Nyuguhan bapak-bapak mah awet. Kue jeruk awet. Cau awet. Bapak-bapak mah kararieu. Modus. Nempo batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak. Sok terpercaya kodok na kantong calana bapak-bapak pasti aya cau. Cau na teu meunang mesek deui. Cau raja bulu. Cicing ini tong dilunya ngiris ya. Pas nu ngarti baes. Ya urusan laki. Jadi lamun pengajian, ibu-ibu paling kompak di mana-mana. Lain muji hareupeunana apa lain nyata. Isu-isu kayak pengajian, rutinan minggonan, maaf di imah loba pagawean numpuk, bener Bu? Ngurus imah sesahaneun numpuk, ditinggalkeun. Ngabelaan heula rutinan minggonan, keun nyeuseum mangke bae balik ngaji. Aya nu kitu aya. Bahkan aya nu ingin ka pengajian mamawas seusehan. Oh, ai sarek nyeuseum kiai. Itu hebatnya ibu-ibu di mana-mana. Sing parajian umur ibu amin. Ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak susah. Ya Allah. Ai seru pengajian ibu-ibu rame. Ibu-ibu mah rame. Loba variasi pengajian ibu-ibu mah. Terus kirititan. Terus arisan. Tapi kiai rek ngajar teu kabagian waktu. Tapi teu kasiwer nagihan heula seragam. Diung can lunas, seragam rajaban can lunas. Ya Allah, mun bapak-bapak mah adem pengajianana, jempling da malolor. Sama bapak-bapak mah lamun ka pengajian nu ditempok panggeulana mun teu tihang tembok. Jangan yang nyenderkeun tonggong. Di mana tonggong geus tempel kana tembok kan itu ngeunah ngatur strategi. Naon strategina nilepkeun sirah. Jempling. Mun ibu-ibu, pageulit. Kiai-kiai ceramah nu di juru sibuk ngagosipkeun tiung batur. Ibu-ibu resikonya. Alhamdulillah masing-masing aya kelebihan. Doakeun ya bapak-bapak, ibu-ibu punten ieu teh kursi teh mewah teh, aya bangku plastik, panitia bangku plastik bae. Bangku plastik, ngenyoti aing tersep ka ngenyot aing. Aya geus sekali teh. Punten panitia punten. Merasa naik andong aing mah kursi. Geus dia dah cikan. Geus tong direnceng geus. Sing parahnya umur sadayana amin. Tadi salon kurang hiji di dia ya aya numpuk di dinya ngan ngawur suara teh jelas. Kuduna mah di dia jelapkeun hiji salon supaya jelas. Mun bisa ehona dikurangan ka sound system, eho dikurangan supaya vokal jelas ka dia ya. Leres teh. Atuh protes ya. Kudu aing wae nu protes. Protes ka tukang sound. Jelas nu ngomong ngawur gitu tong di ehoan bentong geus mental ieu mah dan nyelapkeun di dieu kontrol sound hiji wet salon hiji jadi genah jelas ka kupingna. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Mudah-mudahan segala rupi pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal saleh. Ulah ngarasa sieun harta yang kita korbankan untuk syiarnya agama Allah itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah oleh Allah. Jangan punya pikiran, wah saya rajin sedekah bisa habis harta saya. Maaf, Rasulullah gak bohong dengan janjinya. Rasulullah pernah mengabari kita dengan hadisnya, ma naqasa malun
min shadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru bertambah bertambah bertambah. Makanya mudah-mudahan ekonominya, rizkinya, bisnisnya, usahanya, khusus jamaah Al-Barokah, khusus orang desa Cikampek Selatan yang hadir di sini, mudah-mudahan semakin dibarokahkan oleh Allah Subhanahu wa taala buat bekal ibadah. Bilusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nampak hadir di haflah mubarakah yang sangat saya hormati, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Bilusus kakanda orang tua kita Kiai Haji Deden Darmansyah, terus jadi kiai yang nama diangkat ku aing. Naon sababna Kang Haji Deden di masa pensiun dan usia tuanya ingin dekat dengan masjid. Alhamdulillah, ulah nyebut merebot teuing ulah. Beraku mantan anggota dewan jadi merebot. Ulah jadi Kiai Haji Deden Darmansyah di Yayasan Al-Barokah, khususnya ke yayasan yang nu pararae. Bisi anu rek pararae daftar tuh. Jadi ketua yayasan paehnya kiraku. Dia jejeritan wae di salon teh atuh. Volumena atuh launan atuh nyawa ngajerit wae oge. Kudu aing wae nu ngomong atuh itu. Cek, guys lah saya aya we guys. Nah, doakeun Kang Haji Deden sing dipanjangkeun umur, diberkahkeun ku Allah. Ngabdikeun diri di Masjid Al-Barokah sesuai dengan namanya Al-Barokah, mudah-mudahan ditambah keberkahannya. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, Garsana, Palurah beserta jajaranana, aya palurahan. Hah? Nuju aya halangan. Oh, nuju aya halangan kermen berenang. Amil aya amil. Terus mil cicing di nyala. Gambar teu digaji, lintuh we amil. Ek nyekek ka amil teu kacekek, lintuh teuing aing tadi aya. Ampun. Doakeun sing banyak umur sing barokah. Tahun ieu rek berangkat hajian. Amilnya awas, sing sehat. Sing aya nasibna, nu penting mah nasibna mil. Ya, sok sanajan geus daftar aya can aya nasib 2 tahun nungguan. Gara-gara si goblok corona eta. Atuh heuh aing pusing ka si eta. Ih, teu diondang jol ngajangkor ka Indonesia. Ngariweuh ka sarerea. Coba 2 tahun ke belakang corona mulai lahir. Nu dagang ulah, nu usaha ulah. Tapi ka kiai ka beron-beron. Atuh aing kena imbas na ulah ceramah ka mana-mana tolol. Atuh heuh aing leuwih nu ngagaji. Maka jodoh di imah kira aku aing akanan ember mah di imah. Rajab jadwal rajaban aing batal kabeh. Serimu puas. Madenge aing nganggur puas ya. Ngahuleng aing di imah. Panitia kabeh batal teu diizinan gara-gara corona. Juga tuh kiai mah ulah kaberot-berot da nu ngagaji. Boga penghasilan tina rajaban. Lapur kabeh aing ngahuleng di imah. Ngarep-ngarep nu paeh eueuh. Sekali aya nu paeh ulah ditahlilkeun. Mengundang kerumunan, lapor deui wae. Kacau. Batal rajaban kabeh. Ya Allah ya Rabbana sing ngaruleng panitia gaji jadi biasana eta lamun keur mimiti ka corona datang. Jadwal rajaban kabeh biasana anu naralepon teh manawi tah. Lamun nelepon ka kuring manawi berarti daftar rajaban. Eta mah lain. Assalamualaikum, Haji. Punten. Di ujung-ujung punten wae naon maksudna? Nu bagi ayeuna batal. Lulus ayeuna. Kering isukna telepon deui, hurung deui telepon. Manawi apa punten ieu? Begitu diangkat punten.
Terjadi deui geus kawilah teh coret lain jadwal. Masya Allah. Ayo dina TV mah ngeunah ngomongna cukup di rumah saja, cukup di rumah saja. Manehna mah duitna loba. Hayang dahar teh kudu masak, tinggal telepon restoran nu asak dikiriman ka imahna. Ayo urang mah rakyat teu dihanap, cukup di rumah saja, ngahakan naon. Aya bansos, sapoe ngebea. Kadang-kadang tenepi kabeh. Morosot di tengah-tengah teh usaha eta. Udah mah beuteuh nasi jandol nu kalari eta. Atuh maneh dikabaturkeun keluargana heula kabeh kudu beres. Tong keprok cicing cai nu disalahkeun sae. Cicing nyaho ieu. Anu ngabutuhkeun mah engkak. Jajatana sakieu seep sohoreng ke keluargana kabeh eta. Padahal marah rampuh eta keluargana. Allah karim. Denge hati-hati. Di dunia bisa lepas tina hukum, di akhirat moal bisa lepas. Betul sih ya nu minum. Jujur lain hareupeunana maaf. Lamun jag-jagnya teh haji teh rek naik dipilih deui ku sarereak geus. Atuh mah lain rapi. Alami lain hareupeunana lain bener hese nah kieu teh hese atuh sia teh kolot manten atuh cicing aing. Hese. Ya Allah, dengan gantina hese pandangan gantina deui. Pageur maehna mah imahna ge hareupeunana. Imah masyarakat bisa dibangun alhamdulillah. Aing we dibuat teh. Aduh, aing pagi geus kolot kitu aja Allah. Saha ieu? Jangan nojos aing. Manehna nu ngondang aing amprok. Saha ieu? Ampoe parawan. Telak dah. Yang buru-buru sehat deui, amin. Ya Allah ya Rabbah. Doakeun para pemimpin urang sing saroleh sing amanah. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadallahu wa iyyakum ajmain. Dipain maka orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kaulina mugi tetep salalamasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadaya habibana wa nabiyya dal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya teh waktuna kuduna mah ya teh malaman 17 Ramadan. Geuring mimitian pun paman. Mamang telepon di warang cenah bisa ka Haji Deden minta waktu. Lamun teu ngomong aja dia muas dibere waktu pae moal. Tukang merkosa saya eta mah tiba heula. Aing ngondang aing ngagadeg terus eta mah kitu. Tiba heula eta. Terjadi dewan keneh baheula. Tilu poe deui nelpon aja ngisi jare batu ngasa tahun daftar ka aing. Main mah tilu poe bari teu bara DP. Kusabab geus sekarang sangka dulur, Allah ya pada dulur urang di DKB. Siap mang, kan malam 17 sering ka Serang. Kalau besar kegiatan di Nujulur di Wali Kota Serang Haji Safrudin Banten Serang. Atau malam 18 di Sukabumi pas ayeuna di dieu kosong namang siap ke bae siap. Tadi hampir berangkat tadi asar ya saya berangkat ka Malang, Jawa Timur tadi teh. Ngan teu jadi da eueuh nu ngondang. Atuh heuh naon aing kadi itu heuh. Ini kadi itu ngadon ngahuleung aing di ditu. Mending kadi jelas di mah amplop naik. Subhanallah, ya nikmat ibu. Waya wasilah pun paman, kersana pun lanceuk Kang Haji Deden, urang bisa silaturahmi dina wangi alhamdulillah. Masih kene padat meskipun Ramadan alhamdulillah ganti menan balas dendam tina corona baheula. Aya bae jadwal atuh enjing pengen ka Brunei Darussalam. Lamun aya nu ngondang
amun eueuh mangga sare bae di rek nanaonan engka ditu jauh-jauh wow. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, mungkin sudah separuhnya Ramadan kita lewati, sebentar lagi ini nyanyian sudah mulai berubah, nyanyian di tengah Ramadan mulai nyanyian Krisdayanti menghitung geus ngitung poe ayeuna teh nu dibayangkeun lebaran kayak lebaran. Sebelum masuk Ramadan pengen cepet-cepet masuk Ramadan, udah masuk Ramadan pengen cepet-cepet saha eta teh ya Asep itu sarua. Alhamdulillah kita masih dikasih kesempatan oleh Allah, panjang umur, sehat walafiat. Dengan modal keimanan kita mampu melewati semua tantangan, rasa lapar, haus, tantangan ujian nafsu kita di bulan Ramadan, sehingga setiap malam pun kita bisa melaksanakan tarawih, tadarus. Alhamdulillah. Mudah-mudahan di pertengahan Ramadan kita mampu meningkatkan kualitas. Kualitas apa? Maaf Bu, Pak. Di bulan Ramadan ini termasuk bulan premium. Apa premium? Makan dan minum. Bahkan Ramadan termasuk kategori bulan pertalit. Apa pertalit? Perut terasa melilit. Meskipun premium, makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, insya Allah di bulan Ramadan kita tidak melupakan solar. Apa solar? Sholat tetap lancar. Premium, makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, sholat tetap lancar. Di pertengahan Ramadan ini sampai akhir nanti kita mampu meningkatkan kualitasnya menjadi pertamax. Apa pertamax? Pertaubatan yang maksimal. Amin. Akhirnya di ujung Ramadan nanti kita semuanya mendapatkan bensin. Non bensin. Bensin. Benar, surga itu indah. Amin. Iya kan ujungnya ingin mendapatkan surga yang indah. Kenapa? Karena ujungnya adalah muttaqin. Sementara Allah membalas orang muttaqin dengan surga yang indah. Tujuan kita diundang oleh Allah di bulan Ramadan khusus untuk orang yang beriman adalah untuk menjadi orang-orang yang muttaqin. Dan tidak ada lagi janji Allah untuk orang-orang muttaqin. Al-jannatu u'iddat lil muttaqin. Hanya surga Allah. Tidak ada lagi balasannya. Untuk orang-orang muttaqin adalah jannah, adalah surga. Perlihatkan kualitas kita di bulan Ramadan. Dari mulai awal sudah kelihatan, alhamdulillah, ternyata Ramadan lain daripada bulan-bulan yang lainnya. Awal Ramadan datang, yang tadinya gak kenal masjid jadi kenal masjid, alhamdulillah. Lu biasa tara berjamaah jadi milu berjamaah, alhamdulillah. Lihat di bulan Ramadan, betul gak? Dengan awal minggu-minggu pertama ngumpul. Iyalah, di mana-mana itu sudah tradisi. Minggu pertama full Masjid Al-Barokah tapi kang mampar keluar. Imam itu ke bagian tempat dia jalan. Di kolong gedung nungguan. Cek imam, iya masjid gak ada kelaku. Minggu pertama, sebab itu masih kategori open turnamen. Minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan. Dua jajar guys mulai lengit. Dileg-legan juri kebun. Minggu katilu perempat final obat jajar masih mending. Minggu terakhir Ramadan final tinggal obatan. Imam kokol bedu pasaran. Tahu 4 sekawan. Coba lihat nanti di akhir Ramadan sudah banyak yang pindah tarawihnya jauh. Ayo ke Jogja pindah tarawihnya jauh. Anu paling jauh akhir Ramadan tarawehna ibu-ibu ke matahari. Taraweh di matahari dengan baju lebaran. Anu paling deket ibu-ibu pindah tarawehna akhir Ramadan di masjid kadapur. Imamna mixer ini dan bolu yang lebaran. Ayo. Semakin akhir Ramadan bukan semakin dekat dengan Allah, malah semakin jauh dari Allah. Harapan hayang Idul Fitri
harapan pengen masuk golongan al-faizin jauh-jauh. Lamun semakin akhir Ramadan semakin jauh dari Allah, harapan hayang asup golongan al-faizin jauh. Emang ayat syaratnya masuk al-faizin atau ayat syaratnya? Ya kan terakhir kita di akhir Ramadan pengen masuk Idul Fitri, betul bu? Ya. Apa Idul Fitri? Kembali fitrah, suci, bersih. Kayaumi waladathu ummuh. Bagaikan bayi yang baru dibersihkan, disucikan, baru lahir. Bahkan pengen masuk golongan al-faizin, orang yang menang di hadapan Allah setelah sebulan lamanya kita perang melawan hawa nafsu. Maka di akhir Ramadan ingin kemenangan di hadapan Allah. Apa? Al-faizin. Bahkan kalimatnya sering disebut-sebut, dibaca-baca sama kita. Kalimat al-faizin ketika lebaran. Ada kalimat apa? Ada kalimat apa? Minal aidina wal. Sekalian ngetes ya. Sebab lebaran setahun sekali, bisi para roho. Lamun aya temen kita nanya di jalan pas lebaran, Assalamualaikum Pak, Waalaikumsalam, minal aidina wal faizin. Jawabnya apa Pak? Aing lain ditanya lain. Jawab, jangan jawab. Latihan deh, Pak, minal aidina wal faizin. Pakai air bunyi dah. Ibu-ibu, minal aidina wal faizin. Ngomong itu nyambung. Oh, berarti tiap lebaran kayak gitu kayaknya. Bodoh dipiara. Masya Allah. Gali heula sejarah. Ada singkat sejarah. Ketika Rasulullah SAW khutbah Idul Fitri, di ujung khutbah Rasul membaca doa, Allahumma ij'alna minal aidina wal faizin. Allahumma ij'alna minal aidina wal faizin. Sahabat yang di depan mimbar menjawab, taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Ada sahabat yang lain menjawab, ya Allah, amin ya mujibas sailin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu jawabannya. Lain mohon maaf lahir batin. Aisyah teh nyambung. Wah, tiap tahun begitu. Datang ke Indonesia, eta doa dipotong jadi kalimat halal bihalal jeung urang lamun pangi. Ibu, hapunten lahir batin, minal aidina wal faizin. Ketika kalimat minal aidina wal faizin itu adalah serpihan doa dari doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna minal aidina wal faizin. Ya Allah, jadikan kami kembali fitrah, suci, bersih, dan jadikan kami orang yang menang di hadapan-Mu ya Allah. Jawabannya apa? Yang bisa, taqabbalallahu minna wa minkum. Gak bisa, amin ya Allah ya rabbal alamin. Karena itu doa, lain sami-sami. Batur ngadoa dijawab sami-sami. Etis. So, coba imam beres sholat ngadoa di hari. Rabbana atina fid dunya hasanah. Makmum kompak kabeh di tukang sami-sami. Wa fil akhirati hasanah sami-sami. Wa qina adzabannar sawang sulna. Cek malaikat tolol Aisyah keur nararaon goblok. Aisyah doa dijawab sami-sami. Gak bisa taqabbalallah, jawab dengan amin ya Allah ya Rabbal. Karena itu doa minal aidin wal faizin, semoga kita kembali fitrah suci dan kita masuk golongan yang menang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maaf lahir batin, insyaallah sama-sama saya pun minta maaf lahir batin. Karak nyambung. Jadi kalau ada yang ngomong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mohon maaf lahir batin, sami-sami, tak nyambung.
Ketika mengucapkan minal aidin wal faizin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mantap. Ini kudu latihan heula aing lebaran teh. Bu, mohon maaf lahir batin. Kayak sami-sami ya. Sia ulang-ulang wae atuh. Bu, mohon maaf lahir batin. Insyaallah sami-sami sim kuring ge ngahapunten. Nyuhunkeun maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin. Tah, rada nyambung aya latihan. Pak, minal aidin wal faizin. Takobal Allah melipabeli itu kaki kita. Mohon maaf lahir batin Pak. Nah kita sami-sami itu aja dedek kan ngahulang bae. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Berarti kalau kita pengen masuk golongan al-faizin ada syaratnya? Ada. Syaratnya apa? Surah At-Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Wallahu a'lam bimuradih. Mana yang masuk golongan al-faizin? Jangan masuk al-faizin, masuk Alfamaret aja bawa syarat. Naon syaratnya? Duit. Ngadon mejeng selfie, oh saya di Alfa, ada mejeng kumpul ngerakeun teu bawa duit mah. Apalagi masuk al-faizin, mana syaratnya? Yang pertama, alladzina amanu, orang-orang yang beriman. Pantas Allah mengundang orang-orang beriman supaya masuk Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam. Panggilannya mahal. Allah tidak memanggil dengan kalimat ya ayyuhal muslimun. Tidak disebut agamanya. Hei orang-orang Islam. Ya ayyuhalladzina aslamu. Tidak. Tapi Allah memanggil dengan ya ayyuhalladzina amanu. Hei orang-orang yang beriman. Kenapa? Panggilannya mahal. Imannya yang dipanggil. Sebab setiap orang mukmin sudah jelas dia muslim. Sudah jelas dia Islam. Tapi orang yang muslim belum tentu dia mukmin. Loba Islam KTP, benar? Pura-pura masuk Islam sama bayar kawin dengan anak haji, bisa. Banyak jebakan Batman seperti itu. Betul nggak? Cuma merayu doang. Betul. Makanya panggilannya mahal. Hanya orang yang beriman saja. Berarti keimanan orang-orang muslim di bulan Ramadan dipertaruhkan di hadapan Allah langsung. Kenapa? Karena ibadah saum adalah ibadah rahasia, hanya orang yang melaksanakan dan Allah saja yang tahu. Yang lain bisa dibohongi. Istri bisa ngebohongin suaminya pura-pura puasa. Suami bisa ngebohongin istrinya dengan pura-pura puasa. Anak bisa ngebohongin ibu bapaknya dengan pura-pura puasa. Tapi Allah tidak bisa dibohongi. Makanya ibadah puasa ibadah rahasia. Beda dengan sholat. Sholat kelihatan rukuknya, sujudnya. Sedekah zakat kelihatan ngasihnya, tapi puasa bisa ditipu sekeliling orang dengan puasa, kepura-puraan puasa kita, betul? Bisa-bisa bapak ngebohongan pamajikan balik di pegawaian pura-pura kokoloyongan, balik nyiduh kadi-kadi cok dan cirina puasa malu nyiduh, dan nyohoma nyiduh teh kokoloyongan kesebel kemerkaan di terminal tilu mangkok baso. Balik ke imah pura-pura kokoloyongan yang dipercaya ku pamajikan. Cek pamajikan karunya boga salaki bari puasa maksa ke digawe lebih ka leuleus kitu loyo Kang, daripada nya bisi batal kokoloyongan kitu akang leuleus bari gawe capek meureunan puasa sarekeun bae sarekeun beuteung eungap di titah sare duksak datang asar ka imahna langsung kerek tibra 5 menit di kabuduk maghrib dihudangkeun ku anakna, Pak bangun Pak, bentar lagi buka puasa. Pura-pura kekereceman hudang kokoloyongan nempokeun kolot kutap ketap pura-pura padahal mah seueuh keneh. Dur beduk maghrib kong ada di masjid waktu buka puasa telah tiba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maaf
bagi orang-orang yang berpura-pura puasa sudah tidak ada kenikmatan lagi. Beda dengan orang yang benar-benar puasa. Makanya Nabi ngasih tahu, lisa ini farhatani, farhatun inda iftari wa farhatun inda liqa'i rabbih. Dua kenikmatan bagi orang yang berpuasa dikasihkan oleh Allah. Apa dua kenikmatan itu? Pertama, nikmat ketika buka puasa. Meskipun seteguk air putih akan terasa nikmatnya bagi orang yang benar-benar melaksanakan puasa. Yang kedua, kenikmatan yang indah, orang yang berpuasa akan dipertemukan melihat Allah nanti di yaumil mahsyar. Amin. Ya Allah ya Rabbal, bertemu dengan Allah di yaumil mahsyar. Amin ya Allah ya Rabbal. Makanya puasa mah ibadah sirri, ibadah rahasia. Anak bisa dibohongan, induk bapak bisa dibohongan, pamajikan bisa dibohongan. Makanya panggilan anak mahal khusus yang masuk ke gerbang Ramadan dan mengisi Ramadan hanya untuk orang-orang yang beriman. Mudah-mudahan dikuatkan iman orang. Amin. Dikuatkan iman orang. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Makanya dasar pertama orang dipanggil masuk Ramadan oleh Allah syaratnya iman. Maka terakhir Ramadan pengen masuk al-faizin, kembali Idul Fitri, syaratnya pun adalah Kenapa iman didahulukan? Karena ini basic, dasar, pondasi. Ketika imannya bobrok, maaf, maka perilaku dan akhlaknya akan hancur. Tinggal di ayeuna, di zaman ayeuna sok, di zaman era globalisasi ayeuna. Salah ya? Apa? Kalau Cikampek sebelah sana era globalisasi. Apa era globalisasi? Di zaman era penggoblokan masa kini. Loba barudak garoblok ka indung bapak, loba indung bapak nyeri hate ku budak, bener? Loba murid garoblok ka guru, loba guru nyeri hate ku murid, bener? Ini zaman era globalisasi. Beda keadaan sekarang dengan zaman dulu kita waktu kecil. Tata krama, sopan santun, budi pekerti masih dipakai. Dikira minum bapak, jangan ka dia mohon bah panggeserkeun bako daun kaung jeung pahtina abah rek ngarokok, baheula mah bako daun kaung. Teu loba tatanya budak baheula mah indit ka warung. Nyai ka dia mohon mah panggeserkeun cabe tomat ka warung marek nyambel. Teu loba tatanya indit ka warung belanja. Sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate. Bener teh? Aya nu kitu? Ngaleyak teu ngawaro. Benar. Ya, pamalikan rokok, Samsu, ka warung, bapak rek ngarokok, malah ngagrung-grung motor hareupeun bapana. Gandeng ka warung, Samsu. Polotot ka bapana. Minta nu sejen Pak, soalna ka warungna jauh. Jeung barudak geus nungguan di jalan rek kulit Pak ka Karawang, na motor. Sorry Pak, sorry Pak. Minta nu sejen Pak, sorry Pak, rek berangkat heula bisi katinggalin ku Bandung Pak. Ayo. Bapana molotot. Jeung bapana nyaho ge mah dicekek ti orok we nya. Maaf, loba kolot jadi hate ku anak ayeuna. Leres teh. Baheula imah panggung aya tepas tina bilik imah baheula. Indung bapak ditepas keur ngobrol, panto rek asup ka imah kahalangan ku bapak jeung indung anu keur naragong, anu keur saralin ngobrol. Budak baheula mah bebeja rek ngaliwat asup ka indung ka bapak, kaliwatan indung bapak. Ma, Pak, calipna geser, abdi rek ngaliwat bisi kadupa ku abdi. Nikmat indung bapak ningali mulyana akhlak anak model gitu. Anak urang gitu teh aya da kaliwat. Jawab. Sok rasakeun hayu. Indungna jajalanan men seret kan nyungsep itu. Astagfirullah. Bapana gogoleran di jalan, dede di tengah imah ngagoler, direngkahan seok buat. Ngalengkah kagok hincak beuheung bapana meni he. Ting anak juri juga eta. Terus nincak beuheung bapana molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Teu nyambung aisyanya tuh jeung japu. Dina sungut mijil bokap. Trojol indungna ih nyokap. Datang minina nyokep. Trojol akina oh nyakop. Itu kita bahasa jurik di mana?
loba kolot nyari hati ku anak tinggal ya kayaan coba lah mau diperiksa gara-gara naon Asep akhlak hancur barudak ayeuna gara-gara jauh tina lingkungan didikan agama loba indung bapak geus ngantep masa bodoh beda jeung baheula indung bapaknya keneh ka anak daripada ka hayam anak can datang setengah 4 bisi terus sholat asar di teangan ku indung bapak na bisi budak teh sholat asar ayeuna mah lain hayam nu di teangan bisi dengan dapur batu di korehan bisi ngontrak hayamna anakna marek sholat asar rek henteu masa bodoh rek magrib rek henteu masa bodoh rek ngaji rek henteu masa bodoh diantep cuek ku indung bapana akhirna lepas kendali budakna gaul teu pararuguh nyaho-nyaho subuh digerebek ku polisi sabab eta budak ngabacok batur di jalan ayo sia tingali kayaan ayeuna budak SD kelas 6 SMP kelas 1 SMP kelas 2 geus wani maehan ayeuna mah di mana akal sehatna eta budak sabab geus dilepas minum bakal diantek budak gaul teu pararuguh kena karena virus Yahudi anu disebarkan di Indonesia jangan hancurkan umat Islam di Indonesia lain ditembak, lain dibom tapi dengan cara yang halus apa caranya? Ghazul fikr menghancurkan akal sehat umat Islam dengan apa? Minuman obat-obatan so tinggal udah SD geus ngisep aya nama kelas 6 kelas 1 SMP geus nyaho segala rupa narkoba ya nama di mana geus asup barang-barang haram maka leungit akal sehatna pantes aya keterangan ladina liman la akhlalah eueuh agama pikeun jelema anu leungit akal sehat ketika akal sehatna leungit eta budak wani maehan ketika akal sehatna leungit aya budak wani ngabunuh indung bapak tingali berita kriminal zaman ini ayo salah saha salah saha ayo saya nyalakeun budak ayo loba indung bapak ngantep masing-masing ke anak hayang boga budak soleh hayang jawab hayang teu indung bapana kudu soleh ti heula ari budak makos kacang ai kacang kumaha tuturus anu tina awi pager ditancep-tancep di kebon yang ngarambatkeun kacang ai budak makos kacang ai kacang kumaha tuturus nangtung kacang milu nang tuturus deng-deng kacangna deng tuturus nang uyumpuk kacangna ge ngalai makanan tuturusan eta budak kusaha ku bapakna sabab bapak-bapak nu boga tuturus budak ibarat kacang nu boga tuturus bapakna nu boga kebon kacang indungna berarti kabagi tugas kabeh tugas bapak ngalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah balala teh sok loba orang dengekeun mimin genep bulan sakali sunat dikoret ya bukan jorok ini pasunatan Nabi Ibrahim yang disempurnakan Rasulullah apa diantaranya yang pertama khitan nyundatan yang kedua ngetekan kuku sunat di Nabi Ibrahim asalnya nukatilu jatrik kumis lamun dilalaki sunat ulah diangkat kumis 12 sehingga jembatan reho kali nukopat sunat ngerok bulu kelek sunat dikerok bu jabring segala ngerek hayam jago rambut nu kalima sunat ngerok bulu sayang caret yang bapak-bapak sunatan kerok ibu-ibu sunatan didudut kebayang sih jelepret pahau cek ibu-ibu atuh peres Asep ari hayang menang ganjaran kudu wani peres selamat mencoba coba eta loba inung bapak geus ngantep kana didikan agamana baru dak masa bodoh aya nama
budak rek bisa ngaji Quran rek itu masa bodoh, budak rek sholat rek itu masa bodoh. Maka dalam menaya orang tua membiarkan anaknya jauh dari didikan iman, didikan agama, maaf, jangan di akhirat anak bodoh menggusur emak bapaknya ke dalam neraka Allah. Di dunia bakal dibuktikan bagaimana sakit hatinya orang tua dilawan sama anak-anaknya. Ulah bakal di akhirat, di dunia kene dibuktikan dari hati dilawan ku anak. Ulah nyalakeun budak, oh geuning urang indung bapak ngantep. Beda jeung baheula, pan baheula mah indung masyaallah jeung bapak bener-bener keras tegas. Jeung urangna sibuk baheula mah ku tolab ilmu. Lamun isuk berangkat sekolah SD, balik sekolah SD, lohor, geus salat lohor, balik ka imah, cek indung teh, jang dahar saya aya, bari indung nyadiakeun tas, jeung sendal saya aya, baju, celana, jeung kopea. Reka mana? Siap-siap ka madrasah dininya, bada lohor. Eueuh ka capek urang baheula. Balik ke SD ka madrasah agama lohor, balik asar, geus salat asar, cek indung cek bapak, tah dahar saya aya, indung bari geus nyadiakeun samping, kopea, baju koko, lamun dilalaki, tah ieu minyak tanah 2 liter, naon sababna? Baheula mah udunan mayar ka kiai minyak tanah 2 liter. Mayar ngaji teh make minyak tanah. Jam 4 geus indit ka kiai, ka imah, ka musala, bari musala tareon eueuh jam masjid kieu eueuh. Tina bilik baheula mah. Bari panggung tina awi bilik handapna kulah baheula. Gigireun musala aya kebon garung pake arulin heula. Nganterkeun minyak tanah heula ka imah ustad bayar ngaji. Nunda ayeuna kopea samping di musala, arulin heula gigireun musala. Aya nu main gatrik, nu main kastik, nu main kaleci, kelereng baheula mah tradisional. Main galang, main bebentengan, ibu-ibu awewe baheula mainan ye backles, ya nu karet yuk disambung-sambung titikuan esok di luar kok lo punya berjujur kayak dia baheula bener gak bu? Ingat kan mainan tradisional baheula gitu 4:30 kiai datang gerak kacarai waktu maghrib ayo waraludu deur kakulang nu kolong musola naik ka musola aya speaker baheula ge toa speaker geus gepeng digantungkeun tangkal nangka aya listrik itu baheula listrik eueuh jangan make patromak paling sang patromak aya speaker di mana setrumna aki nu segi opat ya kena dipas baheula mik naga lain nu kieu buleud speaker salon dibungkus ku lawon dibeungkeun ku karet mik na teh nu kieu mun dibaseuh panalawon teh pan berbagai macam dejigom terkampung musola reot tapi haneuteun baheula sabab memehna barudak aya di musola lemur belah ditu kadenge wujud kidam baqo mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah itu Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana sora barudak baheula mah memeh magrib aya nama masjid pamewah-mewah musola pamahal-mahal memeh magrib teu ngadenge sora barudak merebon we kajingjing MP3 MP3 kori disetel kasetna ku merebot sama molor di Paimara itu dari waktu maghrib cek kiai sep kokol gedung kokol ditakol bari ngentrung kokol na baheula mah tangkal nangka meuni koneng lah tung ting tung tung baheula der Mang Ohim anu adana teh metik tanpa gigi gaweong teu pararugu tak nu metik teh ulah bakal dipake ayeuna gigi pabeuli ya Allah dar salat urang ge keur leutik balaladeun baheula si sere gai salat mereka deklok bilih pernah kejadian hari tadi lemur kuring terleutik ngabilih deket pilih eta aki-aki kaseret lain
kubidik tekatahan ngobrol was dijebur kakulah sholat bubar imam tariwe nulungan aki-aki heula ti lelet tak badan naik baheula memakan korban bari ustadna galak baheula mah beres pan wiridan dan ka juru mushola muka tuturutan asal ija'iyah teh beri galak kudu jelas makhraj teh alif alif ba ta salah cupet ceuli beunang galak yang baheula mah teken letak puhun tu luhur ta sa aisyah makana sin eta mah salah cupet deui dua kali di situ burung ceuli balik aing buru-buru kok daripada ceuli aing beak datang ka imah cek bapak kunaon saceui jintrek usaha yai nama ke jintrek bisa nyebut sah ditambahan ku bapak da sia kedul sia ngerakeun ari ditambahan mun nyorek ditambahan enceun di kebon awi sorangan baheula mah kiai galak ka murid ka santri kolot ngadukung ka kiai mantak didikan baheula mah peurih tapi jara dipeurah budak emang dimanja santri cerik disipre ku kiai balik ngaji cerik coba barak kalau cerik kiai no galak ka nyingkrep eureun pindah kiai mah loba kene pindah moal hasil no gitu leuh ngeureunkeun eta geus laporan ka aparat kiai dari Borogon melanggar HAM masuk karena berita seorang kiai masuk penjara gara-gara nyingkrep santri asal lucu aing kasus hasil moal gitu hasil moal hasil baheula mah beurit tapi jadi perah jeung santri baheula eueuh nu pendung ketika digalakan ku kiai sabab indung bapana kolot-kolot ngadukung ka kiai leres anu neng eta naon eta binatang nantang ceng wanian tak si Rapi tawanian teh bisa suka narok awe ya dicek kan itu kan lagi bahas ada santri kau nikah santri mana lebih hakkan ya Allah eta perbedaan perjalanan pendidikan baheula jeung ayeuna nama loba dimanja makana hese berhasil ayo urang bangkit geura robah tata cara ngadidik barudak ayeuna terutama lain sim kuring ngahalangan karena pendidikan dunia silakan Islam jangan ketinggalan justru yang memegang dunia harus kita umat Islam benar kan? Atau Islam ya ulah jadi konsumen wae sekali-kali jadi produsen Islam betul kan? Produk, nah sababnya ilmu dunia semuanya dari Islam sampai ilmu astronomi dari Islam ilmu dagang ti Kangjeng Nabi tapi kasuksesan anak dipakai aku batu ilmu teknologi tina Islam Al-Quran yang ngejelasin semua tapi kenapa kita jadi konsumennya bukan jadi produsen harusnya kita jadi produsennya jadilah anak kita sarjana yang muttaqin jadi teknokrat yang muttaqin ketika sukses anak kita kuliahnya jadi pejabat, jadi sarjana, jadi pengusaha tapi modal agamana kuat insya Allah mereka akan menjadi orang-orang yang berhasil tapi menjadi kebanggaan orang tuanya di dunia wal akhirah lain jadi kebanggaan di dunia wungkul lain tapi kudu jeung akhiratna ayo anu can ngararaji barudak urang cenah ngararaji deui cenah bangga barudak dina kaislamanana dina agamana neng bageur geulis kasep geus ulah kitu we neng kupingkeun kalian harus menjadi anak kebanggaan orang tua kalian dunia dan akhirat siapa tahu anak-anak kita nanti hasil didikan daripada para kiai para ulama pesantren di mana-mana
aya nu tahfidz Quran pan jadi kebanggaan urang indung bapana bisa nyafaatan ka indung bapana ketika aya anakna hafal Al-Quran ayeuna teh geus kurang diperhatikeun pengajian Al-Quran ayeuna masyaallah loba baru dak tingkatan kuliah nang semester anu tapi tajwid makhalidul huruf masih kada jauh-jauh makin salah babacaanana sabab teu diperhatikeun tadina ku indung bapana beda jeung baheula makhraj teh kudu jelas bil ardu fit tajwid hatmun lazimun falam yujawwidil qur'ana asimun jelas keteranganana ieu perhatian jeung indung bapana Quran wayahna terapkeun ka barudak ti ayeuna kita harus bangga jadi umat Islam karena kita jadi umat Islam punya kelebihan. Apa kelebihannya? Kita punya kitab suci yang tidak pernah diragukan lagi, yaitu Al-Quran. La raiba fihi. Ketika ya orang-orang oknum-oknum yang anti-Islam lalu mereka membuat Al-Quran palsu, ketika ada Al-Quran palsu gak perlu lewat komputer untuk memeriksa Al-Quran, cukup memanggil para hafidh-hafidh Quran, para penghafal-hafal Quran, maka Quran palsu akan ketahuan. Seperti kejadian yang di Jawa itu kan, ada mahasiswa yang pulang dari Amerika membawa Quran hasil cetakan Amerika, pakai kaligrafi Arab, cuma jilidnya dirubah kalimatnya, yang kita Al-Quranul Karim, kalau mereka ciptakan Al-Furqanul Azim. Ketika diperiksa oleh para tahfidz Quran, itu Al-Quran palsu. Kenapa palsunya? Sebab suratnya bertambah menjadi 118 surat. Kalau Quran kita 114 surat, itu 118 surat. Ternyata 4 surat tambahan yang palsu adanya di tengah-tengah. Surat apa? Yang pertama surat At-Tajassus, yang kedua surat Al-Wasoya, yang ketiga surat Al-Iman, yang keempat surat Al-Muslim. 4 surat tambahan. Dan membahayakannya lagi, ada doa-doa di surat tambahan itu pakai bahasa Arab, kalimat huruf kaligrafi Arab, tapi kalau dibaca berbahaya, jadi murtad. Apa kalimatnya? Rabbana Abana, Tuhanku Bapakku. Bismillahnya pun dirubah. Apa bismillahnya? Bismillahi abi wa ibni wa ruhil kudus. Lebih berbahaya lagi kalau diartikan, Masya Allah, bisa murtad. Kaligrafi Arab, bahasanya Arab. Makanya saya khawatir kalau ibu bapak punya anak 5 tahun sekarang tidak diperkenalkan kepada Quran yang asli. Tunggu 15 tahun yang akan datang ketika ibu bapaknya sudah tidak ada. Tidak mungkin, tidak mustahil anak kita sedang memegang Quran palsu. Na'udzubillah. Ini yang kita khawatirkan setelahnya kita tiada. Yang dibaca anak kita Quran yang mana? Kalau tidak diperkenalkan dari sekarang, takut Quran palsu sudah dicetak menyebar luas dan ada di mana-mana. Ini yang kita khawatirkan. Makanya penting, insya Allah dengan Yayasan Al-Barokah nanti insya Allah ada penyaluran santri-santri ke tahfidz Quran, Kang Haji Deden. Tapi harus asli santri Al-Barokah yang bisa disalurkan ke pesantren tahfidz Quran sehingga mereka pulang bisa ditanamkan di sini di Al-Barokah mempunyai imam yang hafal Al-Quran. So program eta kira warga di dieu sekitar Al-Barokah saha anu santrina anu budakna hayang ka sakola bisa hayang ka pesantren tahfidz Quran, insyaallah saya cari beasiswa untuk santri. Program misalkan kata pesantrennya kiainya 5 tahun bisa 30 juz, nah kejar sehingga beres 5 tahun anak kita menjadi cahaya di Al-Barokah untuk masyarakat di sini. Sok-sok program itu ya Kang Hajinya penting itu. Budaya tahfidz Quran ya di Al-Barokah. Ketika mereka berhasil, insya Allah saya yakin di Al-Barokah nanti ada pesantren khusus tahfidz Quran. Pimpinannya Kiai Haji Deden dan Mansah yang sudah hafal juz 30, bukan 30 juz. Ada Haji Deden apa mempenghirup keneh ieu. Geus eueuh dengan biaya ka mana ya. Sabab geus janji
Di masa tua saya tidak mau jauh dengan masjid. Wah, keren. Itulah endingnya Haji Dede. Sugan tidak mau jauh dengan Asep Mubarok. Dan kebawa sesat lain. Kagudaya programnya tak hajinya. Siapapun nanti anak keluarga di sini yang punya minat ingin menjadi tahfidz Quran, cari pesantren tahfidz Quran. Misalkan ada program 5 tahun bisa tahfidz Quran. Kelakir di nyata budak dengan beasiswa dari Al Barokah, misalkan dari para pengusaha-pengusaha Al Barokah, sehingga berhasil mereka anak kita bisa dipakai di dia, bahkan dia lahan masih kena loba aya pesantren ke di dia, pesantren tahfidz Quran. Masya Allah, bangga. Wah, jauh-jauh orang Cikampek pesantren tahfidz Quran aya di Al Barokah. Itu Mama Deden Buya di sekolah soalnya nama Buya tak. Awas dia masukan bagus dia siap duit na ayam mah ayahnya kain dan lah nyiem ya Allah ya Rabbana kudu berhasilnya supaya bisa ngangkat derajat indung Bapak dunia akhirat eta. Lamun ku masalah nilai dunia bungkul Bapak loba Bapak loba bangga ku anak masalah nilai dunia. Anak saya sukses, jago komputer, jago bahasa Inggris, teknologinya bagus, bahkan sarjana, kuliah di mana-mana, lulus terus, bahkan sekarang udah kerja, gajinya ratusan juta. Bangga Bapak, bangga, Ibu bangga. Tapi tolong periksa anak yang sis dengan urusan dunia, apa dia bisa baca Quran? Nah, kalau itu masalah dia masing-masing Pak Haji. Karena saya belum pernah melihat anak saya ngaji Quran, karena anak saya sibuk dengan bisnisnya. Anak Bapak yang sukses itu pernah sholat, kayaknya dia suka lewat terus sholat, soalnya banyak tamu ya Pak Haji. Tapi Bapak bangga, ya bangga lah, gajinya gede Pak Haji. Tapi nggak bisa Quran, nggak bisa baca Quran, ya nggak bisa, soalnya nggak pernah pesantren Pak Haji. Silakan Bapak Ibu bangga, anak sukses dengan urusan dunia, tapi urusan akhiratnya nol, agamanya nol. Anak yang kita banggakan di dunia, di akhirat bakal menjadi musuh bebuyutan, digusur ku anak-anak di akhirat. Dari itu abdi kanaraka sorangan hayang jeung indung Bapak. Cek malaikat Allah, indung Bapak siapa sok sholat, sok ngaji. Hari abdi kana rakakeun kunaon Gusti, pan siapa teh salat tara ngaji teu bisa ngaji. Gusti malaikat bodona abdi dina agama teu bisa salat, teu bisa ngaji Quran, lain dijieun ku abdi, dijieun ku indung Bapak abdi. Maksudna naon bisa nyalakeun indung Bapak? Nya indung Bapak abdi teh bager, ngan masalah dunia wungkul. Abdi hayang sekolah kemana-mana dibiayaan, hayang kuliah kemana-mana dibiayaan, keluar negeri ge dibiayaan, nepi ka beak kebon, beak sawah dijualan, jangan biayaan abdi katarima kahadianana. Ngan abdi can pernah dididik ku indung Bapak kana agama, can pernah diwauhkeun kana ruku, kana sujud, kana salat, kana Quran, can pernah diantarkeun ka ulama ka kiai. Lamun abdi bodoh dina agama, ngegebrus ka neraka. Kabodohan agama abdi lain dijieun ku abdi, dijieun ku indung Bapak. Dari itu kana raka sorangan hayang jeung indung Bapak. Dikusur indung Bapak. Sarombongan kana raka. Sabes bapana supir. Indung kenek penumpang anakna. Pangi hidup tatanggana ke di ditu. Kamarana rokok. Amit-amit. Nauzubillah min dari pelajaran yang kurang, mudah-mudahan anak-anak kurang mampu bisa ngangkat derajat indung Bapak dunia akhirat. Bangga kita punya anak tahfidz Quran, betul gak? Betul gak? Insyaallah ya program masukan ya disimpurin sing bisa direalisasikan ku Al Barokah. Yang kebanggaan orang lain Al Barokah wae, sadesa Cikampek Selatan kita bangga, sa kecamatan Cikampek bisa bangga bahwa di kita punya tahfidz Quran, hafidhul Al-Quran. Bisa atau pemberian orang indung Bapak nanti bisa boro-boro katalar ngeluhurukan ini salah gua ini jadi gurawil pembeli dia buntu ya atau anak kurang bari sama baca Quran kau mau balik katalar Quran Indonesia maka anu kahiji pendidikan iman tanamkeun ka barudak jaya nanti leuletik sok geura para santrenkeun sim kuring geus 3 tahun beureunan ngabangun pasantren. Nu lalaki geus beres 3 lantai, ayeuna nu awewe ngeureuyeuh aya 80% mah. Dengan modelna unik aya nu awewe mah. Kobongna kobong parahu.
jadi bentuk kapal pesiar gitu. Kita kulin tak deket dan keramat teh wow kain dan ulin menelak di lombok. Ya Allah, alhamdulillah untuk di Banten, di Cianjur, di Sukabumi, Dararata terus baru tahun, di 10 tahun ya kita berlaku mah ada bayaran kita kudu bakal beas, kita kudu gunung gaji kiai biasa aya wae. Alhamdulillah ada kulit kasantri meni jadi kiai sia. Jadi kiai mate susah ayak beas. 2 jam jadi beas. Ayo petani hayang boga beas ayo. Timimiti melak ngoreng ngarame ngacak macul melak parena sabaraha bulan jadi beasna. 3 bulan jadi beas, mending jadi kiai dah, santri teu kudu 3 bulan hayang beas, 2 jam jadi beas. Alhamdulillah aya tiap beres ceramah na mobil berkat aya wae ka beas. Itu aja deden ngarti siapa. Biasana ih, aing mah ngabahas ge biasana. Aing di dieu teu biasanya biasa. Belah itu tuh mobil aing belah itu aya. Bisi salah pernah berkat aing salah masuk pernah kejadian rugi aing di tempat parkir mobil aing ngarendeng mobil camat berkat aing asup karena mobil camat dan supir aing sare aing udang supir camat ke nongkrong cek panitia nu nganterkeun da panitia ditahanan ieu berkat karena mobil nya supir camat main buka we asupkeun kana mobil camat balik aing lengok geus asup ka tol camat telepon assalamualaikum posisi di mana jalan tol Kang aduh tos tebing ya mohon aya naon Kang sanes coba tingali di eta di mobil di pengker aya berkat dan kardus teu aya Kang wios Kang nu penting silaturahmi sanes kitu aya naon kitu ieu na mobil abdi aya 4 dus 4 dus maksudna naon Kang eta nu akang panginten sanes masalah kumaha dina kardusna sadayana aya tulisan mubalik aing ngagoak na telepon camat nu aing aing rugi atuh kiai kumaha aing geus asup tol uih deui we eueuh gang di jalan tolna jauh terus kumaha teu berkat makan geus sia aing sajajalan nu tadina tunuh teu tunuh sajajalan aing maju tapi ka ayeuna jadi CS tajam camat Banten asal aya jalur ka daerah manehanana camat langsung ka WA SMS saminggu deui di lembur abdi tadi nyata wilayah kecamatan abdi hadir sia camat nya baban bae ka panggung camat dihareup bapak-bapak, ibu-ibu bisa yang nyaho tak camat rampok berkat aing aduh ampun tapi kan jadi CS nah eta jadi camat tak itu aja bedanya tak boleh gitu bisi salah asup pernah trauma aing eta mah wajib pembawaan mah penting eta mah ciri khas balik ceramah mau berkat ciri khas eta lamun balik ceramah teu mawa berkat resikona berat datang ka imam pamajikan curiga kuring lengok pamajikan curiga jalan-jalan aya jalan-jalan ceramah neng ceramah ini teu mawa berkat panitiana pohoeun urang kumaha ngajelaskeun geus mah capek aya datang ka imam ribut jeung pamajikan maka nanti harita jadi peringatan daripada balik ceramah capek datang ke imam ribut jeung pamajikan mending ribut jeung panitia demi kardus nah ciri eta mah itu santri sing genda nu mara santren urang babakan ya kudu semangat menjadi kiai hayang beas teh satahun 2 jam jadi beas hayang cau asak 2 jam cau asak
Atuh petani hayang boga cau asak timiti melak nepi ka asak satahun mending jadi kiai 2 jam cau asak ya pengen balik ceramah nadus sok aya we cau ararasak biasana kitu aja biasana can pernah bawa cau atah aing asak wae lain kode aing ngelingan sok loba nu pohok. Ya Allah ya Rabbana doakan kasim gori pengintan santri lamun umatu sadayana kempel lamun kempel sadaya 120 eta santri santriatna atau santrieuna aya pilih di dia coba mas santren maka gratis kudu babawaan kudu naon mau kompor gas mau segala rupa ulah gratis jangan betah budak di mana rek masantren ke wilayah nu Jalalauh budak geus mulai biasa betah jauh jeung indung jeung bapak mulai belajar gitu ya dan sing baratangga di santri-santri geus lebaran geus puasa setengah oge geus dibubarkeun kamari teh sok baralik bae lah sebagian pada pulang sebagian masih kena tetap betah alhamdulillah dititah baralik ge munge ya itu boga beas baratangga wae alhamdulillah aya milikna wae alhamdulillah. Alhamdulillah. Di sini ayah putra-putra urang ukur para santren doakeunnya sing hararasil ilmu anu manfaat. Nu kadua, syarat hayang asup alfa izin naon asep? Hajaru hijrah. Hijrah naon? Pindah. Tina amalan-amalan anu goreng kana alus. Nu kahiji hijrah urang minal kasli ila juhdi. Tina kedul ibadah jadi rajin ibadah. Nu kadua hijrah urang minal bakhli ila sahi. Tina pelit jadi berehan nu katilu hijrahna urang tina tadina minal jahli ilal ilmi tina bodoh jadi boga ilmu nu katilu syaratna hayang asup alfa izin jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim berjuang di jalan Allah dengan harta, tenaga dan pikiran. Maka dituntut di bulan Ramadan sempurnakan puasa kita dengan mengeluarkan zakat fitrahnya sekaligus zakat malnya, infaknya, sodakohnya. Karena tadi kata Nabi tidak ada aturan orang yang rajin zakat, sodakoh, infak, jariah jadi sengsara, justru hartanya akan semakin diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Terakhir ada satu hikayat, satu riwayat tentang kehebatan Al-Qur'an. Coba jangan ulah gandeng gelah, cicing gelah. Dia mau gandeng budak kumrol asal dipau udah ceramah ini, cicing dengan gelah. Ayah pasantren, boga santri 30 eta. Setiap ajengan geus salat isya terus ngaji kitab hareupeun santrina sampai jam 10. Sampai jam 10 ngaji malam. Beres jam 10 malam karang bubar. Santri nu 28 baralik ka kobong ka asrama. Nu hiji ieu santri teu balik. Cicing bae di masjid. Cicing di masjid di jam 10 sampai subuh. Santri nu sejen laporan ka ajengan ka kiai aya santri anu teu balik-balik di masjid. Tiap kiai beres ngajar kitab sampai jam 10 eta santri diuk we di masjid sampai subuh. Ku kiai dipanggil eta budak. Ya, tadi ka imah bapak nya datang ke si santri. Bejana anjeun lamun beres ngaji bapak ama di masjid nepi ka jam 10 mane tara balik ka kobong. Mohon ama mane sok diuk we di masjid nepi ka subuh. Leres ama anjeun rek naon eta cicing di masjid diuk nepi ka subuh. Dijawab ku santri tadarus Quran ama. Tadarus mohon ama hayang nyaho di jam 10 peuting nepi ka subuh anjeun sabaraha juz ngahatamkeun Quran maca Quran. Dijawab ku eta santri dari jam 10 malam sampai subuh alhamdulillah kiai saya bisa menghatamkan satu Quran. Satu Quran hatam di jam 10 sampai subuh adzan subuh 30 juz. Kiai gogodeg hebat. Sahatam Quran anjeun mampu sapoting mampu ama coba penting ayeuna anjeun rek tadarus deui atuh abdi mah unggal wengi tadarus ama di jam 10 di ka subuh sahatam Quran berarti lamun sabulan Ramadan 30 kali hatam. Urang
Alif lam mim sadaqallah pabelit jeung kolak. Kadang-kadang Fatihah direjeng ku tiluan. Cek ajengan engke penting rek tadarus deui, mohon ama coba usahakeun malam ayeuna anjeun tadarus maca Quran, usahakeun bari ngabayangkeun wajah ama. Cek eta kieu. Bisa moal. Insyaallah diusahakeun ama eta penting nasi santri jam 10 tadarus bari ngabayangkeun wajah guruna tadarus sampai subuh. Isukna dipanggil ku kiai. Ya, kiai mah mohon ama penting kalaksanakeun tadarus entos ama dilaksanakeun bari ngabayangkeun wajah ama. Mohon ama kabayang wajah ama, kabayang ama sabaraha hatam Quran. Ama teu saha hatam Quran acan abdi ngan ukur bisa 27 juz. 3 juz deui teu kaburu adzan subuh. Keur teu ngabayangkeun wajah guruna bisa 30 juz. Ketika ngabayangkeun wajah guruna ngan ukur bisa 27 juz. 3 juz deui teu kaburu adzan subuh. Ajengan dirujutkeun cai mata cek ajengan ja nuhun hebat bari ngabayangkeun wajah ama bisa 27 juz. Ayeuna penting ayeuna ama rek mere tugas deui. Tugas naon ama tadarus deui bade abdi tadarus deui ama ngan tugas ti ama naon anjeun tadarus ke penting bari ngabayangkeun nama Nabi Muhammad. Sanggup jak mangga ama dilaksanakeun ku abdi penting nasi santri tadarus deui sampai subuh. Pagi dipanggil. Nah, ke rumah. Ya ama, begitu sampai ke rumah. Malam tadi tadarus, ya ama bisa membayangkan nama Rasulullah, bisa ama berapa juz yang kamu baca malam tadi. Si santri nangis, ama abdi ngan ukur bisa 2 juz. Semakin berkurang. 2 juz yang aku hatamkan, boro-boro 30 juz. 2 juz. Kunaon anjeun teu bisa kahatamkeun Quran. Ngan ukur 2 juz. Ama abdi maca Quran tadarus bari ngabayangkeun Nabi Rasulullah. Teu eureun-eureun abdi nangis sabab abdi izin ku Kanjeng Nabi Muhammad. Malu saya dengan Rasulullah. Kenapa? Karena yang saya baca Al-Quran adalah akhlak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya saya nangis terus sambil membayangkan nama Rasulullah, karena saya malu dengan Rasulullah, karena yang saya baca Al-Quran adalah akhlak Nabi Muhammad. Nangis deui eta ajengan. Ku hebat-hebat teuing maneh santri. Malam ayeuna tadarus deui bade ama tapi tugas di ama naon deui ama bari ngabayangkeun nama Allah Subhanahu wa taala. Sanggup mangga ama dicoba ku abdi malam tadarus. Pagi dipanggil. Jaga dia mohon ama dilaksanakeun penting tugas. Mohon ama abdi tadarus kabayang nami Allah bari ngabayangkeun nami Allah. Mampu sabaraha juz anjeun ama abdi teh sajud acan Fatihah ge teu tamat. Astagfirullah. Awal surat Al-Baqarah teu kabaca, henteu. Fatihah teu tamat. Abdi ngan ukur dugi kana kalimat iyyaka na'budu. Kalimat wa iyyaka nasta'in teu kabaca ku abdi. Kunaon? Abdi nangis. Kunaon nangis? Izin abdi ku Allah. Izin kunaon jang? Nu dibaca ku abdi teh kalam Allah. Abdi izin ku Allah. Maca Fatihah ge teu beres. Karek nepi ka kana kalimat iyyaka na'budu. Abdi ngan ukur nyembah ka Gusti. Ketika abdi rek maca iyyaka nasta'in, minta tulung ka Gusti, abdi teu bisa baca sebab abdi izin ku Allah. Boro-boro minta ke Allah, ibadah abdi ke Allah can bener. Saya malu dengan Allah.
dengan kalimat iyyaka na'budu, hanya kepadamu aku menyembah, aku malu dengan ibadahku yang belum benar ya Allah. Apalagi harus minta sama Allah. Saya memikirkan diri saya, untuk ibadah pun saya belum jelas. Ama hapunten abi teu bisa tamat Fatihah. Cek ajengan, jang nangtung anjeun. Si santri ditangtungkeun, dipeluk oleh gurunya. Sama kiai dipeluk. Yang sing ridho maneh diaku guru ku amat. Kiai mengaku guru kepada santrinya. Amat sering baca Quran, tapi nggak seperti kamu. Ternyata kamu punya kelebihan. Mudah-mudahan kamu ridho. Amat mengaku guru kepada kamu sekarang. Subhan. Santri diaku guru ku guruna. Sabab kelebihan tidak baca Quran, begitu dahsyat hatinya nyambung sama Allah, sama Rasulullah. Orang gitu tidak baca Quran. Lamun imam karar itu model santri gitu, mau beres sholat, dan imam nak curi wae. Begitu teuing ripuh. Allah. Aisyah juga hafati ya. Riuh. Babacaan ulang baca apa? Bener teh. Taraweh kepala pilih. Imam gancang laku. Imam metik laku. Sok ayo. Coba imam taraweh ku aki-aki. Bismillahirrahmanirrahim. Yang di belakang tuh makmum pada teriak, dolin tong, dolin. Harap-harap walau dolin. Telaku tak imam. Dari keserokat, jadi gotong budak ngora. Selapkan dapat duit. Imam goblok yang diperkosa. Diganti imam taraweh nah. Ustad muda, reli, guancang. Ngaranna Al Ustad Valentino Rossi. Bilalnya pun baru diganti, bilalnya Al Ustad Max Marquez. Kata imam yang bilal araredan kabeh. Jamaah nak araredan deh sarua. Maca sholawat taraweh, sehingga ngepung bangsat. Muhammad, Muhammad, cek malaikat Aisyah sholawat apa ngepung bangsat. Atupan imam asal dirojok bujur ya. Imam mah grebeg nanti. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus malaikat yang sholat darah tinggi kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal antum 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 ma'bud bala ana antum abadu wa antum antum ma'bud lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini temilu langsung. Tiupnya setan. Cek babaturan anak mah sarokaat deui nangkung ngetem wes yang nyungsep aya taraweh ngetem. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyyah. Cek malaikat lebok usia. Ulah batur sia di tukang sia ge capek goblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Siare kamarana. Astagfirullahaladzim.
bubar taraweh heboh aki-aki 15 halaruta nu 5 eta aki-aki nilep huluna nilep balik taraweh di garotong ditanya di jalan, bah balik taraweh di gotong mabok taraweh taraweh mabok bah ya iyalah imam nang ngoplos jadi memeh sholat imam ngoplosnya lah eta berarti mereka campur tai kebo eta tetap edan imam aja langsung amit-amit cek atau ngaji ka ngaji gerang baras sholat jadi khusyuk di imaman kudu tumaninah jadi enak jadi nikmat ya ibu-ibu kadang-kadang sok kalah pilih masjid ya tarawih di mana masjid itu ieu kendor lambat itu cepet nyai cepet Ojoge kamari tarawih nu itu cepet jam 8 geus beres balik ka masih andin ka bulu kene bawa ku sia TV na ka masjid bawa ulah kepalang edan jika tuh tina 1 tahun 11 bulan dipakai heureuy dipakai nele TV jika tuh sabulan Ramadan fokus ke tarawih nah di bawah khusyuk minu tenang minu khusyuk can mah ini kan ukur di daerah kurang ngumpul di Mekah masa tenang soal kan geus kamareka dua anak 4 September sing kuring mengawali umroh insyaallah babakan galur bedeng seueur nu ngiring sing sararehat panjang umur tah seueur milu le aja tunggu daftar rempo haji di ditu mah jak-jak awas ya menyusul aing ke lempang seueur milu alhamdulillah boga anak soleh alhamdulillah di ongkosan berangkat ngamuliakeun Hindu dari sistemnya sumkuring mana aku nyicil ada setahun 500, 700 eta teh 1 tahun, ada 2 tahun lunas berangkat itu udah sekaligus ada nu nyicil tadi buka 300 asupkeun 400 asupkeun teh karasa anu 2 tahun setengah karena lunas ayeuna berangkat 4 September insyaallah mudah-mudahan sing jarampang jeung rezekinanya sing bisa ngarasakeun nikmatna salat itu nikmat oh buka kira pegang salat itu mah Allahu akbar nikmat takbirna Bilal di rumah goa Allahu akbar ngadadak poho eta kana ongkos 30 juta nikmat berarti Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin tenang Kelan siapa naon kok nu viral dina video tadi amit-amit ayo video ini nyebarnya kata teu nyari hulu gitu kan teh bablas da imamna sudah teh huluna da kana tembok bagi tembok segede kieu lemok sia sholat Fatihah gitu kadenge tungtung bol bubar taraweh paraeh kabeh goblok dan di urang mah standar kene di urang mah alhamdulillah umpaman menanda Ustaz Nanin sok nyimaman sok gancang eta gancang rojok bujurna baju budak lamun eta syarat tu kaiji iman hijrah berjihad berjuang di jalan Allah harta tenaga pikiran buat ibadah Allah mudarajatan indallah tinggi derajatnya di hadapan Allah orang tersebut diangkat oleh Allah ulaika humul faizun itulah orang-orang yang menang di hadapan Allah mudah-mudahan emang batna orang tutup berdoa Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad
wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa qu'udana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa tahlilana wa tadarru'ana wa khushu'ana wa la tadrib biha wujuhana ya Allah ya ilahal alamin wa ya khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوام الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu jamaah Masjid Al Barokah, kangge tadi apa yang disarankan oleh Pak Kiai, insyaallah Al Barokah sudah bekerja sama dengan pesantren Al Bayan di Karangsalam. Jika ada anak Bapak Ibu yang ingin pesantren Tankids, silakan daftar di sekretariat yayasan. Insyaallah biaya ditanggung oleh Yayasan Al Barokah di Al Bayan Karangsalam. Kemudian yang kedua, kami juga akan menjajaki kerjasama dengan Yayasan An-Nur Saraswati. Di Saraswati baru saja ada pesantren khusus Tankids dan bisa nginep di sana. Nanti kita juga akan coba kerjasama dengan pesantrennya Pak Kiai Haji Asep Mubarak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
jiwa